Semoga Allah selalu membimbingmu, dan biarlah angin menuntun langkahmu. Damang. Alhamdulillah. Itu daerah naon? Saya alhamdulillah. Saguling, Kang Dedi. Oh, Saguling. Mohon. Oh, Desa Saguling. Desa Saguling. Oh. Desa Saguling teh nu kadesna ngamak-ngamak teh ya? Iya. Heeh, nu ngamak. Kades naon teh? Kubu naon? Si Ogi, si Otong. Suku Ogi. Alus teh jadi kadesna. Alus, Pak, eta mah. Ah, bohong. Ih, si bener. Si Onon, bubuhan Jeger. Nah, sih. Alus. Alus. Oh, alus. Pak, alusna bagus. Kumaha? Gawena Cang Cinceng. Cang Cinceng teh kumaha? Doaikan mantau kemana-mana. Doaikan mantau kemana-mana. Ari imahna di mana teh kuhu teh? Kita belah tongo di dinya, tadi deket makam. Oh deket makam, kaliwat, kaliwat. Tahu kan masalah. Kaliwat. Deket makamnya. Deket makam. Oh, iya iya saya. Amaan nih. Iya Jeger. Jeger. Jaguan. Wawu teh ka kuhu na. Kuhu. Saha ngaranna kuhu na? Ini. Hah? Ini. Naik mobil antar orang ke mana? Naik, naik. Jeger ya. Jeger. Diuk malu. Antar nih, kau tong nih. Ah, otong. Oke. Okay. Kada ulah teruskan itu diuk dinya. Langsung minum si eta. Hausil. Kira. Alhamdulillah. Kita ditato. Naon itu ya? Amani. Alamat Kampung Saguling RT 01 RW 02 Ciamis. Amin. Aduh. Di mana imahna? Engketan Akam. Deket makam. Ateng. Oh, Ateng. Yeung ngaran saya. Amang Ani. Amang naon? Amang Ani. Amang Ani. Jeger di dieu. Jeger. Jeger. So gelut tara? Gelutan. Jeng saha gelut na? Be. Jeng be. Aaaaaah. Ayo masuk gante. Bu, sehat. Kayak badai kabumi pakuwu hela. Habis rayu, Mak. Rayu pakuwu? Weh, gelis gini adina mah. Nah beda jeng lancek na. Nah jeng lancek na beda. 10. Oh, budak ke 10? Iya. Mak, abis umur 80. Beda aja yang lanjut, Mak. Bodah kadina. Ayo. Siapa? Bapak lengan halam, Mak. Di mana? Lurus, Rungkot. Rungkot. Kemana, kemana, mana, mana? Hah? Lurus. Lurus. Lurus, lurus. Lurus, lurus. Aing itu. Lurus, terus kemana? Rungkot. Rungkot, ngateng, jalan. Tongo. Ini daerah kuning, daerahnya bersih nih. Ini lurah Sukasari pada era ini. Jalan. Tapi lemur pakuan mah dah perbandingannya. Out, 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 out. Mana, mana? Terus? Dede. Terus? Dede, Yudi. Terus, belah Dede. Mana? Lurus, Dede. Terus? Akam. Makam. Ya makam, belah mana? Lurus, tak, tanya iding, tak. Iya, ke kiri, ke kiri. Iya, iya. Ke ke kiri. Oh, kan iya ke kiri, nya. Iya, Pak. Iya, mana? Oh, iya, iya. Iya, iya, ambulana. Iya, iya, Dedi. Ibu ibu nasaha. Ibu na ibuku. Oh, ibu na ibuku. Jadi mertua Pak Kuwo. Ka mana Kuwo? Menuju ka Balong Musep. Di mana? Di situ di Gadong. Di Gadong. Menuju Musep. Wah, tadi tuh
kak. Oh, oh. Musep. Weh, ayah. Asap luar. Jeker ayah. Weh. Datang gerakan di mana? Aduh. Yo kumain, aduh. Karek datang kia ku. Makanin saguling teh yo kumain. Jeker ya, aduh ayah. Ger ngusep tina tadi. Duh, tisu ke gerakan di tau mah. Si emak ger ngusep tadi cina cek mentoha. Ngusep tina. Tijang genep ke dikesti ditu. Gerakan naon. Segala rupa beres tadi. Gerakan naon segala rupa tadi gerakan longsor di ye on. Oh, dibenerkan. Dibenerkan. Oh, terus? Udah penebangan tangkal-tangkal. Oh, tangkal ditebangan. Darek ayah Kang Deddy. Oh, ayah tante kan dia tante bebeja. Ayah yang kema. Anjir, ayah. Beaku saguling ye. Bicara rekan. Wah, oh, tante bebeja lah. Kan dia juga ayah. Aing ma aduh, cikena geus di mana? Tas rapat heula ngabentuk cikena iya, cik naon? Tas ngabentuk DMI, Dewan naon Indonesia naon DMI teh? Dewan Masjid Indonesia. Oh, eta cikena. Tas ngabentuk, ngabentuk tas di ditu teh Dewan Masjid Indonesia. DMI teh. Geus boyeuh weureuna. Aa jadi singkatan anyar. Naon? Deddy Mulyadi tuh istimewa. Ya aing mah kan geus ngamuk. Di sosok guling kunaon ngamuk kendara guan jama ayang ngeluling iraha ngeda guan ulah ayana isuk datang lah balik dari jungal hai ah bener ya mah tudah aduh jadi masalah ya bicara masalah naon ah aku nungpen kakang Deddy teh kumaha loba loba jadi bejaan heula ujug-ujug ayah weh aduh ayana mah geus jaman HP gampang tinggal di bejaan di grup. Ayo Kang Deddy kamari kasih kebejaan kakak. Ayo bejaan di grup. Kamari. Udah malaikan ngedadak kio mah ikuma. Aduh ditipu warga nanya. Aduh. Kecewa warga bener. Aduh bejaan. Ayo nama mending ulah jadi. Otong jadi. Isu. Kadia doi. Di barek orang hotel ini tuh. Ambung ayo. Hotel Bali. Kecoy wakukan mayat tadi baju gay. Ayo magus. Ya, jadi kemarin saya bilang mau kesini nggak jadi karena saya nggak mau dong kalau kedatangan saya dibilang-bilangin pada banyak orang alami aja datangnya. Aduh, hai kumaha tuh iya. Geus aya nama ieu urang ningali rakyat di dieu imah numpang miskinna saha? Wah. Loba. Loba, bingung. Saya kira kajukan KPUPR juga menang itu bersih mah eta mah tina perubahan mun meunang. Aya nama anu emang loba nu miskin. Lain loba loba anu miskin mah. Kunaon jadi mah? Lah ya aing jadi kacau kieu. Riweuh. Ya teh kumaha dadakan kieu. Aing mah. Aduh. Loba di dia. Ah, aing mah. Ah, aing jadi. Was ngamuk atuh masyarakat. Aduh. Ngamuk kunaon? Sa Kabupaten Ciamis erek datang ka dieu kabeh. Aduh di bae. Erek datang direk naon? 20 paguron rek hayang ka Kang Deddy panggil. Ke beda di acara. Aduh di teh aing mah teh era ieu. Engke eta mah urang acara nyeun gelar seni. Aya kehiburan di dia, ya kan? Kan ayeuna ayeuna engke lah. Awal Juni. Juni urang nyeun acara di dieu hiburan jeung masyarakat. Mawa grup seni. Kayak jelema daratang kabeh karek. Waduh. Kumaha ieu teh? Ya moal kurang teh 3000 mun datang Kang Deddy ka dieu. Ye, sedangkan kan jabarek nyalonkeun gubernur. Asa dusa harwek nyalonkeun gubernur. Ye, kudu. Kan ieu geus riweuh deui ye. Pindah ti Golkar cenah teh. Aya we di leuteu kumaha cenah teh urang. Alamun pindah kumaha? Ye, eta mah kumaha Kang Deddy nu penting urang jadi gubernur. Mun jadi gubernur aing melak cangkeng. Oh, gaya. Oh, bunga. Oh, ah, aing jadi kieu euy, kacau. Ujug-ujug di dapur we aya. Aduh. Katipu ku aing. Aya geger katipu ku aing. Aduh, aing diantar ku geger. Si ieu. Kada kos ya ku aing. Aduh. Iya geger. Aduh. Aduh. Cek si Emak tadi ngusep geringan aya, mah.
aduh. Musep berangit kena musep aing. Aduh. Ya Allah, ya Robi ting Gusti, ieu aya nu kieu jalma. Modelna nya rek disiapkeun jelema nu hadir. Deres sorangan koloyong. Aing atuh ngaranna ge. Apa Dedi mah pamimpin istimewa mah teh beda gayana. Aing ngaku mah aya. Aing nyaho ye imah-imah kades mah digoreng ge. Aing ngapain ye? Awas ulah ka imah aing, imah aing butut cek aing teh najel teh geus di dapur. Aing kaget jalma. Tadi urang nanya ka rakyat ya, tadi urang nanya ka rakyat. Alus kades teh alus bah. Naon gorengna ka awewe wae. Aduh. Alus cenah kades teh joa ka rakyat cenah. Kitu kararane tadi aing mah dileuweu. Aing geus bae ari sia cenah ge. Allah. Nah, aing hayang ka imah nu ngora di mana sih aing? Nu ngora mah di mana nu ngorana? Hah? Ya Adi kan. Tadi ka dia. Nah, Adi na mah rada halus. Udah jeung lanceukna. Adina. Ya Adi na mah halus. Aing ngorana di mana? Aing bingung euy. Masyarakat pas ka aing kecewa na ieu. Bukan apa? Tapi boga nungora. Nungorana sok ambrok jeung teteh. Kosong. Bohong. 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 Ibu mantan ya. Oh, ibu mantanku yang lama. Yang kemarin. Oh, ibu suaminya masih ada. Udah mati. Harusnya ibu dikawin sama ini. Aduh. Ayo. Oh, mah aku disangka. Nah. Dedi mulia ditia tuh lalaki langit, lalanang bejana. Lalanang gagap. Pokona mah mun bisa mah Kang Dedi mah sare heula di mana we sama. Isuk ka dieu. Kecewa aduh. Engke awal Juni urang nyieun acara di dieu. Tah gitu. Nyieun acara di mawa grup kesenian ka dieu engke. Manggung di dieu. Ya Allah. Sakabupaten Ciamis nisa. Gus teureun-eureun burang puting yo. Naon? Nanyakeun Kang Dede kiraha. Aduh bejakeun ayeuna ka dieu. Aduh. Aing mah ka dieu teh hayang ya. Tebalik sia, ka aing. Anu kumaha tebalik? Ya tebalikna. Keur basa ka ditu kan ka aing bere jang jawokan. Jampe. Sok. Sok cobaan geura jampena teh naon teh teu kamari. Lah poe deui kitu. Oh. Ya jampena asal dek muasaan di paraseuneu. Heeh. Muasaan ka aing. Ana aing, ana asih. Mana asih kasih Nyai? Mana sono kasih Deno? Getek hate hayang mere. Sok berean sok bikeunan. Tah curug nantang imut, jariji nantang seuri, di deuleut ti gegirengik ti tukang lenyang sing ulas asih ka awak aing jelang serangan ciruhan we kitu jadi langsung nyamperkeun awak dul aing ah biasaan heula aduh justru eta magi jang jawokan teh geuningan teu neurak encan puasana sabaraha poe saminggu ah urang puasa leuwih ti saminggu 40 poe saminggu geuningan anu daekeun ka aing tapi ka aing jomblo we ku aing biasaan saminggu lah turun-turun di leuwih aduh aing mah ieu kumaha aing jadi kieu lieur aduh masyarakat kecewa aing ieu mah. Kae tempat ngusep di mana ya tempat ngusep? Di dieu aya tempat ngusep mah. Kae tempat ngusep. Aing mah rana teh di dieu. Lupa rana mah. Heeh. Karolot. Alek ku mah lagi aya. Ngara eta. Aduh ya Allah aing mah. Itu aing jadi kieu. Kamawani aing ka rana ngora di dieu masih urut ieu kuwu. Kumaha? Aduh. Kamari aya preman pensiun ikan diem ke jam salapan oh, iya, putih ngobrol jeng urang. Aing pensiun mah nunggu sepenjir jam. Oh, udah ngajar dong. Aing. Di mana-mana yang nunggu pensiun mah ripuh. Kang Dikdi ka dia. Ek dibejakeun. Urang teh menghandap bupati deui ka dia teh camat waas ngamuk ka geura camat mun dibel. Naon ngamukna? Dapan hayang lain panggih jeung Kang Dedi teh. Apan geus kamari panggih samatna. Ih, itu kabeh masyarakat kitu kieu. Apa dia masyarakat geus aya ye geus loba rek naon deui atuh. Aing mah euy. Oh. Iyur euy. Rek naon deui atuh. Ieu jeger ya anjeun. Cobaan sok coba aing ningali jurusna aing. Sok aing sok. Sok aing aya
saya Iding. Sok. Jurus lah menjager aing nempo, sok jurus. Ya jurus sok. Masyarakat ka urang sakitu geus gusti. Heung kewe acara khusus ka dia diumumkan. Heeh. Awal Juni geus ka dia ke awal Juni. Berarti urang langsung meluncur ka ditu. Wah Juni ke nyen acara di dia. Iya kan? Aduh aing we jam sorena. Jam 4. Aduh. Sok karakter panah geus na ieu kan kabeh. Geus nu kewe engke loba-loba teuing jelema rek naon. Oh, tudah atuh sakitu. Kakang Deddy teh. Aing di dia tempat kieu teh. Aya. Aing kieu heula ieu lieur aing teh. Ayo nama geus urang ke tempat longsor teh. Ayo, ayo atuh ayo. Ke tempat longsor ayo. Ayo ke tempat longsor. Ya. Aduh, aing mau biaya ya. Nah, kan motor. Motor. Ayo. Oh, Kang jadi nyelamat anjing aing. Halo. Sok sih di kantoran pusat. Alhamdulillah. Ayo, arek mah. Mau ada aya jeger kebongohan. Ana ieu motor, aya motor dan ieu motor. Ini motor. Goni Uber. Tadi ini apa tuh? Ye. Aya, aya namut. Geus nek neangan naon geus? Santai weh. Nah kudu jadi riweuh. Aing mah embung kunjungan-kunjungan ngariweuhkeun mah. Aduh, ieu nu di ditu geus ieuun di lokasi. Nah, ka tempat anu longsorna di mana longsor. Kita akan segera meluncur ke mana? Kalau enggak pakai motor dan HP. Oke. Aduh, hadir masyarakat sakitnya penak euy. Ya. Ya. Kita akan menuju lokasi ya bareng Kubu Edan. Didinya parkirnya ke dia ke belakang jalan. Masuk. Pan urang teh rek ngalongok anu. Iya, iya. Meulihareun, meulihareun. Heeh. Alhamdulillah. Tah, ieu. Ayo, rek.
Oh, ya pasar. Anu pasar. Ya, ajang keperluan. Nah, keperluan itu tuh sebarang keluarga. Lima keluarga. Aduh. Kecewa aing datang kit-kit. Masing-masing 5-5 ya. Oke, teh. Lima. Sesuai masing-masing 2. Jadi 10. Susu 5 teh. Masing-masing 20, jadi 100. Oh, 5 paket, misalnya 100. Bersih ya pasarnya, ya halus. Tempe. Itu masing-masing itu teh cabe sakiloan. Cabe nu mana pak? Cabe merah setengah kilo, cabe beureum setengah kiloan. Bawang sakiloan. Waduh. Terus kan ngabongohan ka urang ya pokona mah. Kiloan. Bisa rek ka dieu. Heeh, geus lah. Aduh, aing kacau euy. Kacau ye mah aing kumaha ye? Kacau urang kumaha? Rana jadi kacau sagala. Wah, pendukungna atuh sudah ka aing. Aduh, jadi kacau pat geus alih ularek nagi dewata ularek nanya. Kuring geus datang ka ieu patempatan. Aduh, aku kumaha alai pendukung sa Kabupaten Ciamis teh. Kunaon jadi riweuh datang ka Dedi teh. Nah, asa kulu cuma nya aing datang ka Ciamis beli kacang panjang. Pun wae kebutuhan eta mah masyarakat pasar pemainan kieu. Oh, teu bogaeun kacang panjang. Aduh, aing mah euy. Melon, Pak, melon. Keun. Kacang panjang mah menyehatkan. Kalau kacang pendek memusingkan. Aduh. Dari kalakan ngaco ke aing. Aduh. Aduh. Iya Jagger katipu ya. Katipu aing euy. Mengkaring 20 paguron ek orang. Alah, geus ngere mana gelut ngarengan ah. Paguron lah. Aing euy penggemar teh. Aduh. Atuh ya. Terus 5 ieu, 5 paket. 5 paket, ada mah 5 paket. Kang Dedi Mulya di ayeuna geus di desa ye. Aduh, ngadadak. Sok sare ka dalieu ye. Ayo, dulur-dulur, salemur baraya sadesa urang sakuring. Iya, ku jeger katipu ku aing. Aduh, aing euy. Ternyata bener euy jadi kuna halus bersih lingkungan ge. Bener euy. Halus kubu teh. Ngan eta hungkul kubu teh penyakitna hiji, beki teh kacang cono. Riwe. Lawan deui ngebel. Tagis di bejaan lah. Pesta atuh ayeuna meureun. Aduh, pesta. Biasa mah sebarokna kan kamarinya. Aya bias mah loba. Bias loba dikukur. Bias. Loba bias mah. Aduh. Foto atuh Ayo teh. Ayo mangga loh teman. Tuh. Mangga. Ah, ya masyarakat budaya kan usahana ye. Ya, usaha naon ye? Dagang. Dagang naon? Dagang gitu we kecil-kecilan. Di mana? Ah, di dieu ye. Dagang naon? Ah, dagang naon we? Dagang naon we? Dia kan ya ada di mana? Bukan ada.
dagang nang kecil-kecilan ieu. Ini sabar bumi ya teh. Lima. Ini sabar bumi. Lima. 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 Lima